akhir nama geus teu ngalieur deui ka tukang. Terus lempang ninggalkeun eta patempatan. Mbah Gabug Inten bener-bener geus teu musik dina dipangkuku muridna teh. Untari harita katingali nalenjang lumpat nyamperkeun ka Lebah Sirawing, nya kitu di si Banteng Mulungan ukur 3 lengkah lempang geus tepi ka tempat Sirawing. Nuhun salira Kang Rawing salamet geningan. Barosa tadi nama abdi teh salempang Kang. Margi Mbah Gabug Inten anu sakitu galak jeung garangna geningan. Nuhun Kang Rawing. Sirawing imut ka Untari terus nyekelan leungeun Untari bari nyarita. Bihung ira Akang bisa nyekelan di leungeun Untarinya. Tak ayeuna mah Akang neruskeun lampah ya Nyai. Cindak ayeuna mah geus beres lakasan sagala rupana, sabab Akang bener-bener penasaran lamun acan bisa tepung jeung nu jadi anak pamajikeun. Untari meredeui panonna sababaraha kali aya nu ngajuridat ngalembereh mapai 2 pipina. Cipanon hiji wanoja nu kaeunteupan ku rasa simpati ku pribadina Sirawing. Sanajan bari jeung sedih malah bari reumbai Cipanon, Untari make bisa jeung imut sagala rupa sabab tetela ieu 2 jalma teh kawilang pasangan anu bener-bener lain bae bisa ngadatangkeun kagumiraan ka dirina. Nu sakaligus ngajait nasib dirina tapi leuwihna ti eta sakaligus oge ngadatangkeun geter kasedih pikeun dirina. Lantaran sanajan tepung tacan taunan paribasana, tapi aya nu nganteng dina batin rasa nineng jeung kanyaah ka ieu 2 jirim. Si Banteng Bulung masih keneh nyekelan leungeun Untari nu diantelkeun kana beuteungna. Ningali kaluhur tangga siga nu nahan pisediheun, Sirawing nyerenge seuri gancang nepak bujur si Banteng Bulung bari nyarita. Hase! Tong kajongjonan Teng, pogoh betah nyekelan leungeun manoja geulis mah. Jeung ulah sedih bisi terus daang deui ke. Sot lesotkeun leungeun Untari sot. Ulah dilajeng bisi ngurunyut bisi konsolot teh dingkeh. Moal jadi ini teh. Si Banteng Bulung ngalesotkeun cekelanana kana leungeun Untari bari ngareret ka Sirawing terus ngomong. Wah, Kang ngawing-ngawing mangitu oi. Ngenteu meunang we, matur beunang kanikmatan teh Kang. Ngalah, ngayuna mah geus ngenteu nyedih Kang. Ngaringuing mah lain neon-neon inget kan jadi ngindu ngapanan sarua ngambewe. Seperti Nyai Untari. Nyangeus Hayu atunya. Ya kitu na. Ngan hayu jeung hayu terus itu ya. Jarang mah init henteu deui. Sok nya ditinggalkeun ku Akangnya, sing tawakal jeung tabeuh dinya di dieu. Hayu Teng. Sirawing jeung si Banteng Bulung katingal heri teges pada lumaku. Lempang ninggalkeun buruan imah. Untari ngajanteng nangtung bari neuteup ka lebah tonggongna Sirawing. Hatena ngagleter terus disambat jeroning hate. Bet asa kakara aing tepung jeung jalma seperti Kang Rawing. Bener-bener nulunganana teh eueuh pangarahan naon-naon. Bagja sigana lamun aing boga salaki seperti Kang Rawing. Padahal lamun nya Kang Rawing miharep diri aing pikeun maturan hirupna. Sanajan di 2 paribasana pikeun diri aing marela jeung suka. Sababaraha rasa teh susah neangan pribadi seperti Kang Rawing. Sanajan nya tepung tacan lila tapi ngaran Kang Rawing bet napak dina hate. Hiji ngaran anu bakal tetep mapai santaman hate aing. Wilujeng angkat Kang Rawing. Salira gambaran hiji lalaki sajati nu pinuh tanggung jawab jeung kanyaah ka kulawarga jeung sasama insan. Kang Rawing, pileuleyan. Muga weng ka abdi gaduh salaki teh salaki anu saperti Kang Rawing. Untari terus netep 2 jirim. Napikeun Kang ngarelasna ti lebah pudunan jalan ti lemburan. Bet aya nu nyereset dina hatena. Cipanon jadi beki kerep kaluar maseuhan 2 pipina. Wanci pasosore parang Untari keur ngahuapan anu jadi indungna anu geus bisa hudang sarta naon teh sadar deui ayeuna mah beungeutna oge alus deui, malah hegar deui, malah tanaga jeung kasadaran oge geus pulih. Untari ngarasa kaget. Ari sabab ngadenge anu pupuntenan ka ketrokana Panto Imah lalaunan anu jelas sora awewe. Kajurum kurasa panasaran Untari harita terus mulu ka hareup sarta mukakeun Panto Imah. Bereh teh di luar anu ngajanteng nangtung jirim awewe ngora. Sanajan nya bajuna kucel sarta meungeutna oge ngagambarkeun kanyeri jeung kasedih, tapi keuretan kagelisanana mah masih keneh aya ngalangkang. Bade kasahanya? Bade nepangan abdi.
Saha teh Untari nanya. Eta awewe ngora teh neuteup ka Untari bari nyarita lalaunan bangun geus eueuh tanagaan. ngiring leureuh di dieu cebeakeun tanaga. Muntang pageuh kana lebah kusen panto imah tapi awakna terus ngarumpuyuk eta jirim awewe ngora teh. Anu saterusna rubuh kagigir dina kaayaan teu inget di bumi alam. Atuh puguh we Untari jadi kaget jeung tagibur hatena lantaran bakat ku gempeur ngadadak tanaga jadi bedas eta awewe nu kapiuhan teh terus dipangku dibawa ka jero imah. Untari memang tacanya malah upama nyahoun ka eta awewe anu memang sanajan geus lain wanoja tapi jelas masih keneh ngagambarkeun kagelisanana teh nyatana Saraswati. Tangtu kaget atoh bungah jeung hanjelu sabab salakina Saraswati tacan mangkuk sabaralilana aya di dinya. Ngan Untari memang moal nyahoun upama nu harita ditulungan sarta dipernahkeun di jero enggon teh nyatana Saraswati. Da puguh kaayaan Saraswati anu memang keur dina kaayaan teu inget di bumi alam. Sinar layung ngempur hurungnya angan unggal lulurung mawalipur anu nguyung narik resmi nu prihatin tanda wawangening alam ciptaning anu maha agung. Waktu layung undur mungkur bareng jeung sirna sang surya pangisi lembur kalingga pada muru kategalan lahan lega nu bakal jadi lahan gesan lumangsungna acara nu diayakeun ku pupuh lembur katelah Ki Jayaraga. Tegalan datar nu lega jeung laluasa jadi caang kurapangna obor ti unggal tempat pangisi lembur pada tumplak ngabandungan lumangsungna acara di eta patempatan. Nu lalajo loba nu recok ngobrol jeung pada baturna nu jadi bahan paguneman acara anu keur lumangsung di eta patempatan. Ai dewek mah didengin teh pupuh lembur urang teh jadi manaon maksudna pangnangayakeun acara pilih jago teh. Padahal cek dewek mah kurang kumaha jago Ki Jayaraga sanajan nya geus kolotnya. Dewek mah teu ngarti naon maksud anu sabenerna nya. Cek salah saurang lalaki anu geus aya umuran baturna nu diajakan ngobrol terus ngabalon. Ari cek beja mah Ki Jayaraga mah memang butuh tenaga mangrupa jago nu bisa dipercaya. Geus aneangan piubareun Marwati anakna Ki Jayaraga anu keur gering lipo. Nurutkeun beja mah Ki Jayaraga teh meunang wangsit. Menang wangsit yen piubareun Marwati teh taya deui kajabat tiku kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Ku cara kieu Ki Jayaraga miharep aya jago nu bisa dipuntang akal di saneangan kembang pancawarna teh. Kitu ari beja nu katarima ku dewek mah. Atuh lamun kitu mah bakal loba meureun jago-jago nu di tempat-tempat jauh datang ka ieu patempatan meureun euy. Ya pasti kana kituna teh. Sabab Ki Jayaraga kawilang jago kolot anu boga ngaran di alam kajawaraan. Malah ujian pikeun anu milu kana sayembara bilih jago teh kawilang berat euy. Nah naon bae kitu ujianana teh euy. Ceuk beja mah nya beja anu meunang dipercaya, anu jadi patandang kudu bisa ngaliwatan 3 kali ujian, anu kahiji kamaheran dina hal ngabandring, nu kaduana kabedasan tanaga ngangkat tugu batu kalingga, nu katingali naek kana cadas lumut. Ari cek dewek mah moal aya nu bisaeun sakumaha jagona oge euy. Heuh pang-pangna mah ujian anu paling akhir, naek kana pasir cadas lumut. Nya apanan sakitu? Leueurna. Saanu bisa tuh naik kana pasir cadas lumut anu sakitu leueurna bener teu? Dapat bangga-bangga teuing atuh ujianana nya. Padahal lamun lumpat terus papinter-pinter nguseup. Balap lompat kitu upamana. Terus papinter-pinter nguseup, dewek meureun anu meunang euy. Lalaki nu geus kolot milu nembrong ngomong. Lain jang. Abah teh masih kene acan ngarti itu aya naon itu meninggal yun kieu manu lalajo. Daek mah du abah mah acan nyaho. Cenah bejana mah arek neangan pisalakieun Marwati anakna Ki Jayaraga. Ari abah teh gorejag be ka dieu. Nyadap. Di kieu-kieu oge luda atuh abah teh. Si abah meuni gede hate lain rek milih pisalakieun Marwati bah lain. Tapi rek milih jago geus saneangan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Amboing. Manisa sangkleng teuing atuh. Jadi amun kapake jadi jago erek dititah neangan kembang pancawarna. Keur naon eta kembang teh? Nya piubareunana Nyai Marwati nu ayeuna gering lipu. Sabab Ki Jayaraga meunang wangsit atawa katerangan gaib. Cenah piubareunana teh kembang pancawarna kitu teh bah.
Anjaka kembang hese nu dipentananya. Pada lamun kembang cangkudu abage boga di buluan imah. Teu kudu ka puncak Gunung Halimun sagala rupa. Atuh eta mah kudu miluna kana sayembara Abah Uhri pikeun marabutkeun anakna nu ngaranna Iih. Geus jang ah, tu tinggal itu anu leumpang ka tengah lapangan tu jang, rek diantara meureunanya. Cicing tegepkeun dengkeun rek ngomong naon cenah teh. Di tengah tegalan, kadenge harita panata acara nepikeun caritaan, pang-pang nama ngabejaan ngeunaan acara nu bakal lumangsung di eta tempata. Kadang warga jeung baraya sarta patandang. Beuting ieu mangrupa kaayaan anu ngandung ajen sajarah pikeun urang sadaya. Sabab dina peuting ieu urang bakal ngabandungan acara sayembara pilih jago. Lumangsungna ieu acara pokalna pupuhu urang nyaeta Ki Jayaraga. Tujuanana nyata geusan milih jago anu bisa dipuntangan akal, geusan neangan piubareun putrana anu ayeuna keur henteu damang. Luyu jeung aturan anu lumaku, satiap patandang geus dicatet ngaranna, engke saurang-saurang bakal diuji ngaliwatan tahapan 3 kali ujian. Reg panata acara eureun nyaritana diselang kumuterkeun panetupna ka Nulalajo. Sedengkeun Nulalajo perhatianana museur kabeh ka panata acara sabab diantarana memang aing acan nyaho kana lumangsungna eta acara. Panata acara kadenge harita neruskeun deui hanca caritanana. Balawargi kadang warga sakabeh katut para patandang ujian nu kudu dilakonan aya 3 tahapan. Nu kahiji diuji ngeunaan keahlian ilmu bandring. Nu kadua kabedasan tanaga nyata kudu mampu ngangkat tugu batu kalingga. Nu katilu kudu mampu naik kana pasir cadas lumut. Lulus ti eta 3 ujian mangka nganung harti baris jadi jago utama Ki Jayaraga. Pangawal utama Ki Jayaraga nu baris menang pancen pikenengan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Sabab iwati ku kembang pancawarna Nyimas Marwati baris damang. Ieu kaayaan anu penting katepikeun ku kula asmana Ki Jayaraga. Pikeun milig lumakuna ieu acara, ngahaja bakal dipirig ku kenang penca. Sok yaga, tabuh kanya kenangna. Acara bakal dimimitian. Patandang nu kahiji nu jeung catetannya eta Jumri jago ti daerah Pamengpeuk. Terus brung ka dieu yaga. Sok maju patandang pikeun diuji. Barat pakenang ditepak gerwe Nulalajo surak amal-amalan curelat celeng katinggal inu luncat ka tengah tegalan. Anu jelas mangrupa patandang munggaran panata acara mikeun bandringan kajagon disebut Jumri teh. Bandringan teh dijieun tina tali nu kawilang liat tungtung tali di babandulan ku besi leutik. Bandringan kudu bisa keuna kana sasaranana mangrupa babandul besi buleud nu aya dina kelatan awi saleunyeun teu beda ti kelatan kandang manuk. Ngan ieu mah ku babandul besi lain kudu manuk anu dikelatna ditarik ka luhur. Eta nu kudu jadi sasaran bandringan. Besi leutik bandringan kudu bisa beunang kana babandul anu aya di luhur. Jumri harita mangut ka sakabeh Nulalajo. Kawilang lalaki nu geus aya umuran, nilik dina wanda jeung kayan jelas mangrupa jago nu geus boga ngaran. Bandringan geus diputerkeun ku Jumri bari panon ngawaskeun seukeut kana lebas sasaran. Nulalajo campuh jeung kenang penca anu mirig lumangsungna eta acara, mobuh meh sabur tetubuh kadengena. Iya. Boy. Cicek ilaing bisa moal si Jumri jago Pamengpeuk teh euy. Lulus tina ujian. Cek dewek mari dina riging jeung gayana mah jelas euy jago nu geus moyan ieu mah. Euy. Ciling mah sakokolot pegog bet dewek oge najan lain jago. Ari kana moyan mah mindeng euy. Naon hesena moyan? Oh nya. Ciling mah belet atuh. Maksud dewek moyan teh geus asak pangalaman ngarti teu? Ari eta ojo geuningan maning ngerasa kenal aja Cicok. Cinok. Ari ayi. Apaan tuh gua aja mah tara tinggalin ari kana lalajuaneun mah. Komo geus ngadengi barang pakna kenang mah eueuh mah menijol hayang ngagiplak we. Laina naon ari kana hiburan mah. Resep tidu budak eueuh mah. Jeung sugan we atuh aya nu gandang jeung gagah. Sanu nyaho nyentang ka eueuh. Bisa meureunnan eueuh boga salaki deui. Teu genah puguraran bae teh. Alah,
Cinok mah eta bet kadinya bae geuningan. Jadi lalajona teh lain katarik-tarik teh ku acarana meureunna nya. His, ya acarana resep Oce teh sabab keulang kakara ayeuna acara sayembara pilih jago tur anu ngayakeunana teh Ki Jaya Raga pupuh lemur urang. Malah nu watak jadi beuki penasaran pikeun Oce mah naon hadiahna upama geus jadi pangawal utamana jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Atuh jelas hadiahna mah hidupna bakal senang, Cek. Kumaha nu kanyahoan ku kurang we Ki Jaya Raga lain bae mangrupa pupuh ui lemur, tapi kawilang nupang jugalana kahirupanna di lemur urang. Jadi saha anu henteu katarik upama jadi jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Anjaka kuring mah teu bisa nanaon, Cek. Iya bisa nangan ukur muncul macul meureunanya. Padahal ngabandring mah oge bisa. Ngan anu geus moal katanagaan teh ngangkat tugu kalinga jeung naik kana pasir padas. Lumut teh eta mah geus jelas moal bisa bet leueur jeung dina lagragna teh meureunnan ka handap. Atunya heueuh ari ragrag mah kahanap, Cek. Sok aya bae teh teh. Teu tinggal itu si Jumri mimiti ngalungkeun di bandringna euy. Paneuteuk dipusirkeun ka tengah tegalan deui. Jumri harita ngalepaskeun tali bandringanana. Tetelangan ukurkeun kana batok awina wungkul. Nu jadi sasaran mangrupa bebandung anu ngagantung di luhur dina kelatan teh teu meudang ku bandringan Jumri. Nu lalajo recok dijeng pada baturna sedengkeun panata acara nyebutkeun di ngaran-ngaran patandang nu sejena. Nganya kitu satiap patandang aya nu bisa lulus dina ujian kahiji bandringanana kena kana sasaran, gagal dina ujian kadua nyata ngangkat tugu batu kalingga anu jangkungna mangan ukur satangtung budak tapi beratna upama leuwih berat batan kintalan besi, loba anu gagal dina ujian anu kaduana. Tugu batu kalingga nurutkeun batu pusaka nu jadi cikal bakal anu lembur kalingga anu ceuk beja mah titinggal luluhurna Ki Jaya Raga nu matak pantes lamun tugu batu kalingga teh nu kudu diangkat bangun dieunteupan ku kakuatan gaib anu ngajadikeun beratna eta tugu batu kalingga teh beda ti kayan anu samistina. Di antara nu lalajo sakitu lobana katingali dua jirim anu milu ngabandungan kana eta kaayaan. Anu saurang mah jelas aki-aki, nu saurang mah budak rumaja lalaki. Lalajona kapaksa dipunggu ku eta aki-aki, sing horeng ki buyut ireng jeung si keling geuningan anu mimilu lalajo harita. Sabenerna mah geus tadi keneh kayan ki buyut ireng jeung si keling teh jadi perhatian sakur nu aya di dinya. Pang-pangna manu cicingna deukeut jeung teu pati anggang ti ki buyut ireng jeung si keling anu jadi perhatian lantaran aki-aki jeung budak rumaja lalaki nu keur dipunggu teh milu lalajo di eta patempatan pakulitanana beut sarua pada hari deung keling. Harita kadenge ki buyut ireng nyarita. Bayak gugabe geuningan jago-jago teh euy, meuni eueuh anu beueuh ngangkat tugu batu kalingga. Nyan eueuh nu metu sigana mah keling. Si keling nembalan bari panon mah harita tetep ka tengah tegalan. Nya bener euy, odong kabeh ki uing jadi Heuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka dewe heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun cariyos Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari permios.